Kasiran kasiran bapak, wah bos kabos hatur nuhun. Kurang dia balalager kacida hatur nuhun bapak. Nuhun apa haji, bapak haji. Anu bager, ha? Nuhun bager. Spesial masih, bos kabos ngalarisan mangga.
Tira di stanada ngiring bingah panginten kae ke bapak sareng ibu hajat hatur nuhun parantos masihan sanes kantan rezeki anu pansuri pasikeun jajaka Allah heran kasiran sika gentosan langgengnya kae ka para karuhun eyang mangga bade ngiring ka ulah mangga mugi tiasa ngapi ngajaring di kaanggangannya sebesar kangge warga-wargi hoyong naon ibu teh juragan empang mangga ibu tong makalungsur pahajat hatur nuhun sabaranana pahaji sadayananya urang langsung